Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nami abdi Tio Farsha Adrian di kelas 10 MIPA 2. Abdi rek ngadongeng no judulna Gagak Hayang Kapuji. Aya gagak maling dengdeng ti pamoean. Gleber hiber barijeng ngaheum-heum dengdeng tea. Dengdeng tea kana tangkal dihadap sisi lembur. Kabeneran harita katangeun ku anjing nu kacidah kabiteunana da puguh kabeukina. Kusabab kitu ku anjing disampeurkeun. Tapi saenggeus anjing aya di handapeun boro-boro ditanya teu direret acan. Anjing mikir, piakaleun supaya dendeng tea kapimilik ku manehna. Saenggeus manggih, anjing ngomong, "Leuh, aya manuk alus-alus teuing, pamatukna panjang bulu hideung tapi mani lemes kitu. Manuk naon eta ngaranna? Kawasna mah moal aya tandingna. Dibandingkeun jeung cendrawasih ge moal eleh." Mimitina mah omongan anjing teh teu didenge. Tapi saenggeus aya omongan moal eleh ku cendrawasih. Gagak atoheun pisan manehna kungsi bejayan cendrawasih. Teh manuk pang handena. Tapi ceuk anjing manehna moal eleh. Kitu nu matak manehna ngarasa ngeunah ku pamuji anjing. Malah ceuk pikirna deui asa hayang ngabagi dengdeng jeung anjing. Ngan kusabab hese meulahna kahayang teu dilaksanakeun. Anjing nempo beungeut gagak marahmai saenggeus dipuji ku manehna. Ceuk pikiranna mah pasti usahana hasil. Ceuk pikirna mah deui naon hesena muji-muji keur ngahontal kahayangna. Kusabab kitu pok deui anjing lamun diadekeun mah hayang nobat jeung manuk nu sakitu lucuna. Ngan rumasa sorangan mah sato hina. Saumur-umur ngan dudungan sare digolodog ranjeun manggihanakeun oge pasesaan. Tapi najan teu bisa nyobat oge jeung manuk lucu. Atuh ngadedenge soranna eureun moal panasaran teuing. Barang ngadedenge pamuji anjing nu sakitu ngeunahna, gagak poho keur ngaheum-heum dengdeng. Ngan ngong we disada, "Gak gak," cenah. Atuh barang engap pamatukna barang pluk we dengdeng teh murag. Anjing gancang nyantok dendeng nu murag tea tuluy dihakan nu dibala. Gagak nu dihanjakeun mah teu ditolih sabaraha jongjonna gagak teh cikendul we dina dahan bari ngarasakeun teu ngeunahna ku kalakuan anjing. Manehna yen anjing muji bebeakan teh hayang dendeng nukur diheum-heum ku manehna. Ti dinya mah gleber gagak teh hiber kana tangkal kai rek neangan hileut keur ganti dendeng nu disantok ku anjing. Pesan moral di dongeng ieu, lamun boga kadaangan kudu daek babagi ku nu lain sarta